hari jelema-jelema nu kabere teh tadi ngahalangan karena perjuangan Islam. Urang lamun seputar Indonesia kuari, seputar Indonesia teh kuari urang murigak bulu atuh nu berjuang Islam menghalangan Islam. Ya nama hanya sekadar meretah si eta bere, tah organisasi eta bere, tah pemimpin eta bere. Islam dia muncul tak dengan ilai kalimatillah henteu hayang negara teh negara Islam, tapi atulah terlalu menghina terhadap Islam. Al-Qur'an dihina, Kangjeng Nabi dihina. Urang sementara nyawa petunjuk di Allah jeung di Kangjeng Nabi nu mere petunjuk dihina, Quran anu jadi paduan urang dihina. Nyawa taruhanana ketika orang berangkat lain dek naon, hanya jangan menghina Al-Quranul Karim. Nu ngahalanganana si eta, nu ngaulah-ulahna ge si eta boga pondok pasantren, boga majelis ta'lim, boga majelis ta'lim, boga pondok pesantren mudirun. Nu ngahalanganan, Masya Allah Karim. Satu sisi orang hayang berjuang teh lain dek naon, terlalu menghina peradaban Indonesia mah lain kos gitu. Masa sih ngomong sangeunah-ngeunah apa itu Habib ngapain dia diam di situ, pulanglah ke Arab aing kada dengekeun naik ku ceuli aing katunikeun aing baliklah sia ke Arab deui atuh sia ge urang RRC modal balik sia ka ditu. Pan eta urang lamun dilayanan jadilah gelut. Tetapi orang minta ke Gusti Allah supaya tidak ada huru hara, tetapi ieu sungutnyana supaya kakunci bila perlu setruk. Tuh siapa sok adu leuwih yang aminana dasar sia mah hasud. Lain aing mah lain gos itu mancing sia aing mah. Mudah-mudahan diberi hidayah ya Allah. Innaka la tahdi, sanjana anjeunna teu meunang pituduh ya Allah. Ihdi qalbah ya Allah, bere petunjuk ya Allah. Minimal sumutna ngomongnya nak saya kan muridnya Gus Dur, atau Gus Dur mah Islam wali, sia mah murid kafir. Ye sok sangeunah-ngeunah ini dari Gus Dur mah muslim, sia lamun sia nutan Gus Dur Islam atuh sia cabok wae sia tutungtung nama aing nyabok deui. Iya emang nuker marahin di luhur teh presiden, nuker marahin di luhur teh wakilna, nuker marahin di luhur menteri-menterina, nuker marahin di luhur MPR-na, nuker marahin di luhur DPR pusatna, nuker marahin di luhur gubernurna, bupatina. Emang orang sebagai rakyat teu nongton teu neuleukkeun kitu. Kaluar teh ti aturan Pancasila, kaluar henteu tina NKRI, kaluar henteu tina aturan-aturan budaya Islam. Awas ya, parangsana. Eta kos kitu. Ibu pertiwi lain miliknya anak. Nu urang kabehan kudu dipertahankeun ku urang. Polisi nyebutkeun awas jangan keluar ke NKRI, TNI kalau ngomong awas jangan keluar dari TNI. Pemerintah gitu dari NKRI, pemerintah gitu kene. Ini udah keluar dari NKRI. Pengusaha gitu kene kunaon perebut NKRI garoblok. Atuh jaya aturanna NKRI mah. Atau kunaon diperebut itu sudah keluar dari NKRI, ini udah keluar disatukan polisi asa Pak NKRI na kubu korupsi ngalulu buku di jalan ge masyarakat asal aya polisi bisa geter bae tanda teu jujur berarti nyana asal naik motor polisi bae balik deui lah kurang ada rumit berarti tanda teu jujur. Jo okos kiai datang wah hayang kiai eta mah Habib datang dah hayang berarti teu jujur. Jalamun Habib jujur kiai jujur mah harayangin jelema kadatanganna. Ketika teu hayang jujur berarti tinggal kitu bae urang sok nyalah-nyalahkeun sasaha. Atuh perasaan. Masyaallah karita. Lamun geus kos kitu berarti kadatangan pengacara teh pangblublu hakim komo. Ada kayak hakim anu tobat di abah baheula lantaran nyanda jadi hakim, sageus jadi hakim moal bejakeun sasahana, gendut beutungna gendut di Jakarta. Gendut beutungna. Geus bisa diobatan ka mana-mana. Akhirnya abah diondang dari itu kura-kura leutik kene. Itu biasa abah mah teu bisa nanaon ieu. Kita dicekel embung cak abah bisi tepa. Aduh, ada seri lain. Dibere cai bae. Cai terus baca hadiah. Alhamdulillah lah cageun
salamet ka dieu 7 turunan kula dibere hayang jadi hakim anak kula icu kula dek tobat ka Gusti Allah nya nyaritakeun kahirupan hakim halalna eta mah salah sahiji hakim di Jakarta anu tobat urang Medan Medan Campung Lampung. Nah ieu keur carita atuh aya bae nu jujur mah polisi ge loba anu jujur nu tasawuf ge aya polisi tentu sih mah aing aya polisi geus ulah bae mau hukum sendiri blonja je ta polisi tidur tasawuf eta ih sok sambarangan lihat daya kene jatuh pemerintah gaya sarua bae lah aya nu henteu mah aya tinggal urang nuturkeun nu rada bae murada. Nah ieu keur lalakon ucapan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika satu kelompok Islam berjuang untuk menurunkan salib ternyata dari salah satu muslimin mukminin bahkan berkelompok melarang sebabnya geus kabere kabombroy kitulah yagzuru inda zalik ketika terjadi penolakan seperti itu Rum kembali memerangi Islam wa yatabi'una kumpul lil malhamati untuk peperangan fayatuna tahta sabani raraya nyana berangkat lain sarum-rumna tetapi di bawah 80 bendera berarti multi dengan bendera koskuari percis sakumaha nu dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Amerika bergerak, Inggris, Jerman, Belanda, Prancis multi di Trona Inggris kabogaan anak buah A B C D itu kayak Belanda A B C D dihitung leuwih ti 80 berarti seluruhnya ikut ke Amerika hanya untuk memerangi Baghdad, hanya untuk memerangi Syria, hanya untuk memerangi menumbangkan Turki Utsmaniyah seperti eta Allah geus dicaritakeun ku Kangjeng Nabi. Masya Allah karim ulah kaget ieu ceritaan Kangjeng Nabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu ti Gusti Allah berangkat nyana dengan multi otomatis atau peperangan kajian kumaha ge kullu rayatin istasyara alfan setiap bendera 12.000 sementara ayat 80 bendera 80 kali 12.000 ieu keur carita Kangjeng Nabi pohara moal menang mukmin ngalawan kafir dahsyatna luar biasa. Zada Abu Daud tafurul muslimun ila istihatihim berangkatlah bergerak muslimun apapun yang terjadi untuk melawan melalui persenjataan anak bayak katilah peranglah nyana otomatis terbunuhlah muslim. Berapa ribu yang terbunuh di Irak, berapa ribu yang terbunuh di Syria, berapa ribu yang terbunuh di Yaman. Ieu kakarak saat ieu encan urang mencarita memeh urang menceritakeun memeh ieu kula dicaritakeun zaman Kennedy terus kebelah dieuna zaman dan lain-lain sebagian bisa memeh peperangan terus teu eureun tetapi mukmin setelah wali songo ka dieuna teu pernah menang lantaran urang kabombore ku pamere. Lamun kiai geus daek dibere ku Kristen, lamun kiai geus daek dibere ku Yahudi, organisasi disumbang ku Kristen, organisasi disumbang ku Yahudi, di mana bisa menang atuh? Di manaan? Urang tadi bae geus dina Abu Bakar Siddiq dibere susu, kemudian nu biasa ningali ka Gusti Allah, padahal cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq kudu teu nyaho. Nu merena ge teu nyaho kahalangan Gusti Allahna. Lamun lain tabarruk ka Gusti Allah, minta penerangan secara hakiki, Allah bae mere beja tah embena horengan sakitu ge embena nu mapal. Kahalangan ka urang atuh komo urangna nu mapal. Ge imalen embena deui mah urang nu mapal. Malah digebakeun ge teu daekeun nyingkir. Terakhir ini mah digebakeun heuy, di kawan ka pendopo heuy. Atuh dia aing di. Teu daekeun nyinggir heuy. Atuh kapan ka kiai si ka DPR. Geus, lain deui ieu mah zahiron. Ndeu kumaha luhurna jangan nu nentangan kana perjuangan Islam. Kuari
HTI nu can jelas-jelas kekalahan kesalahanana geus dihapus. FPI biasa diambang pintu can jelas kesalahanana naon coba. Tapi NU mah nu geus jelas-jelas perjuanganna saat ieu maksudna kapan aman-aman baik. Iya kan kumaha di Indonesia aya naon sih di Indonesia. Sementara isu-isu PKI kok diantep bae sih. Malah anu ngaisukeun ada di penjara encan diadili. Iya cak urang kumaha ieu kula mah pan bodoh urang makan bodoh kok jadi kos kitu sih. Nah, mulai berangkat tuduhnya ngadoa ka Gusti Allah hanya Gusti lah anu mere penerangan, hanya Gusti nu bakal ngamankeun. Ya Allah abdi mah hina, abdi mah buta, abdi mah ye bodoh, tetapi di pandangan mata kok banyak ketimpangan-ketimpangan. Aduh triliunan rupiah, iya KTP aman-aman saja. Kemarin maling sepeda, irung pindah, irung pindah. Jadi katukang hadir. Dia kumaha lalakona, anu triliunan, anu miliaran, masya Allah, aman-aman baik, bisa kakapalan ka itu, bisa dahar di Singapura, di Perancis, di mana. Anu maling sepatu, celi pindah. Dia kumaha coba? Ini negara naon di negara urang. Nah, tetapi kan orang itu bisa sakit itu nyanggakeun ka Gusti di tengah-tengah kazaliman umat, kazaliman negara, kazaliman bangsa. Berenang ieu teh kuzalimna kiai, termasuk abdi meureun termasuk salah satu jelema nu zalim. Gusti tuduhkeun, ulah sampikeun ka disiksa, ulah sampikeun ka dihancurkeun. Gusti mah maha kawasa, lelempangan. Habib Lutfi lempang. Habib Umar lempang, Habib Rizik lempang, Tato lempang, Tato Tatito. Itu siapa yang salah saya itu bagian tuh, masya Allah, para jasa. To lempang, Gatot lempang, SBY lempang. Mulai berangkat anu boga Nasdem saha. Kalau, kembali ke dicukur janggot mak. Kalau guys frustasinya mak. Siapa pacar beneran baik di dia anu kos palo dicukur siapa otakna pendek biasa aja. Di pondok di dia aya anu kos palo. Nah kemudian atuh ayeuna Prabowo nah ieu keur mulai kuari bagaimana Indonesia, bagaimana bangsa, bagaimana umat dan bagaimana negara. Harus ada yang dimenangkan, harus ada yang dikalahkan, dan ini urusan kita. Rakyat jangan sampai dibawa-bawa. Nu mantak TNI luar biasa. Colek kiai, colek rakyat. Saya yang berhadapan dengan yang mencolek. Ku sakitu bae ge pan urang ngeunah. Kakarak sakitu bae kita ngomong asa heueuh padahal nyaho teuing. Ku sakitu bae berarti tanggung jawabna kan gede. Nah, ieu kan aya hawa deui. Oh, berarti gorenganan keur main di jerona. Keur main mudah-mudahan polisi ulah aya dendam kesumat, ulah aya pemikiran anu jahat, TNI ulah sawenang-wenang bersatu babarengan di jerona engke aya walian, aya kiaian, opat perkara sakumaha tadi, imam mukmin anu adil, aya walian jangan ngatur-ngatur secara ruhani, aya sigikin nu bebeneran, aya jelema anu sugih yang menopang segala kebutuhan-kebutuhan. Opat perkara eta lamun aya di negara selesai negara. Nah, urang makan teh nyaho kuari tenang. Engke muncul deui, tenang, engke muncul deui. Tah, ieu lah kaayaan Indonesia. Geus urang mah nu ngaji mah ngaji bae. Nu salat mah tenang bae lah nah. Hayuh bae aya nu ngurusan, sia mah mikiran ngurusan henteu mikiran bae mah. Itu bagi-bagi tuh urusan urang kayak lamun di titah demo karang siap karang kemana pabrik gempur limbah ambil Masya Allah.